Upami kitu diabarkeun rit. Damel di Asmat aya cukaeun di aban ya ka Muncang tebih. 2018. Muncang 2018. Aslina legendaris ieu mah. 7 rek 7 tahun. Sanes teh ieu da teu aya cukaeun pisan ieu teh. Tuh sia silaturahmi ti Majalengka sareng Agilang, ah hatur nuhun pisan, hatur nuhun pisan tos amengan ka dieu a. Sareng wargina saurna teh. Enak ieu ieu. Hawatos di jalan mah aduh bilih hujaneun. Repot. Hujan. Da abdi ge warga mah di Alam Sari. Sumedang nya. Sumedang. Di Alam Sari teh kan jeung ka wetan sali. Ade ngiring deh. Ngiring. Ieu maka apa kan muncang nya deh nya. Tapi zaman ayeuna mah rata-rata kanu HP marurang kali. Muhun tak kitu a. Piraku teu peupeus. Karing batok balik. Ah, da bakal peupeus nu eta teh aya cukaeun tuh. Cukaeun emang. Ningali. Acan Asep 3 Aduh. kali neunggeul jeung itu ge. Kumaha atuh cing sok pasang lagi atuh Rip. Eta poyak keneng 2018 nya. Jeung dirawat sia mah. Aipan lah aya ipan lah mentelepat mah namina disanggokeun peupeus hiji da meser dua abdi teh ka. Muhun. Paneungeul hiji nya anu anu nyonyos pisan. Muhun. Tah nu ieu kangge dihandap hiji. Anu ageng eta nu panjang. Tadi mah tacan goblak ngan ditorok-torok teh tadi mah. Muhun. Bupet. Sabian teh. Ya, tapi atuh Sok wa a. Kangen abdi kangen. Di ditu mah sesah meureun sia nya hayang kikieuan teh. Kabupaten Amerika mah teu aya asa teh. Keun da urang mah hiburan hungkul pan a tuh resep hungkul kieu. Ngalestarikeun. Muhun. Budaya ieu mah. Pados marurang kali urang penerus teh tong kanu HP teuing. Muhun. Anu kararieu nya. Ayeuna mah ku HP mah duh ampun. Teu kengen poekeun teuing obor saur sepuh mah. Kali ieu teh ya. Nya. Nah, sugan. Cing. Ayeuna mah aya. Geus. Sok Rip. Tatawas geura alus tatos oge. Wah. Wah. Can hideung-hideung aja. Cuy. Oh, aduh ah. Ngora pisan aspatna cing da. Nu eta na ya lihat ya. Tapi da teu garing ya teh ku muncang mah da. Nya mata ge hirup keneh batok mah. Paling sabulan 3 wengi teh. Pisan. Pisan di rendem ku cai biasa. Muncang Ciamis eta. Guranteng. Guranteng, muhun guranteng saurna teh. Coba.